Us. Ari mama nginjem mic balik lah tuh nya. Balik. Balik, balik. Ulah, ulah, Kak. Iya, jeung budak. Bae lah ulah. Iya, jeung budak ieu. Bae lah ulah. Eh, Ulah lah. Heula dagoan. Ulah. Minjem budak. Bae ulah. Eh, ulah ulah ulah. Eh. Bae lah ulah, ulah ngarepotkeun lah. Jeung budak ieu. Bae. Lumayan ya. Ulah lah. Bae. Iya. Ulah. Pupuji ulah. Bae lah ulah. Eh, lumayan. Ulah. Pupuji ulah bae. Eh, Keur di dinya. bener urang mah. Ih, ulah, ulah ngarepotkeun lah Jeung era. budak. Lumayan. Ieu. Hatur lumayan. Wios lah, wios. Kasih mah henteu ieu teh. Moal, moal. Nu lumayanan. Moal bae moal. Eh, Moal. Ieu. Repot moal. Lumayan. Wios lah wios. Wios. Moal. Lumayan. Moal. Eh. Wios lah wios. Mah tara bobohongan. Udah ngarepot moal. Hatur lumayan dak. Wios lah. Henteu. Duh, udah Moal, wios. Lumayan ieu. Eh, Moal. Bae, bae. Bae. Hatur lumayan. Bae ulah ngarepotkeun. Bae lah. Ieu. Bae ulah. Ieu. Wios lah. Hatur lumayan. Wios. Eh, Wios lah. Ieu. Lumayan hatur mah henteu teh. Wios, wios. Ieu. Wios, wios. Wios teh kayaknya wios. Hatur lumayan ieu. Wios lah wios. Seueur mah henteu ieu teh. Moal, moal, moal pupuji moal. Eh, Moal. Urang mah tara bobohongan bener. Moal, Ieu. moal. Bae moal. Ieu. Moal bae ulah. Lumayan. Moal. Moal. Ieu. Moal. Lumayan. Moal. Hatur lumayan ieu teh seueur mah henteu. Moal. Eh, Teu kenging moal moal. Ieu. Kenging. Kenging. Moal. Ieu. Kenging. Lumayan. Bae moal. Eh, Moal. Moal. Ulah ngarepot. Lumayan. Bae, bae, bae. Ieu. Bae, bae ulah. Tah, ieu mang taneuh teh. Aya mun 200 hektar mah. Tuh hayang dilingian heula euy. Baralana. Oh, siap asal duit na we butuh, butuh. Gampang lah duit Anu mah nagih sabaraha ge. Lagi sagala. Heeh. Ya, mang. Nah, atuh geus rengkas. Oh iya taneuh teh. Tuh tempoana ini kena kebon awi aya kanang hayam tuh ieu hayam bertelur sabaraha kanang opat kanang doma nah itu mah. Jeung kanang teh. Heueuh, Jual? sakitu teh heueuh, butuh duit. Bayi gedang, di gedangna. Kabeh. Kabeh. Aja jukut salenter bisi boga marmor. Ieu teh. Tapi ke mana watasna teh? Kali itu jauh 20 Jauh. Hektar heueuh. Butuh 150 ek terbang emok euy. Ngan hayang payu kabeh ieu teh. Duitna kira wae teh. Hayang mah ayeuna langsung. Ayeuna Heeh. moal cash urangna euy ayeuna mah. Kumaha? Bisa dikeris. Keris. Heeh, bogain keris di imah. Boga. Tuh. Jati aya tuh 2 tangkal.